wabarakatuh. Halo sahabat lain Galunggung, masih bersama kami ya. Lagi ada di rumah si Bapak Sate, Pak Adi Di desa Ciarangan yang punya kerajinan dari bahan bambu, bisa digunakan jadi ayakan Sunda namanya. Ya nyiru, hargana cuma 25.000. Assalamualaikum. Pas. Aman. Jangan Pak. Tadi. Kada melani kieu. Oh. Bukannya Pak, Makanya kalau betul ya. Ngadamelan Ada saudara kene. ngadamelan nyiru ya tanya. Rumah nyiru tak ya. Sabaraha eta teh pangaos model hijian? Istilahnya itu 25 itu. Oh 25. nyali lagi dia. Ngalir lah. Bapak nyaliran dia. Itu ditutup yuk. Itu. Ditutup. Oh yuk. Itu calik mana itu kita habis ini udah. Saya harus langsung itu. Sok. Ini saom. Saom. Ya saom tuh ki. Saom tuh. Saom. Di saom tuh. Dia nanya daresna. Bisa gua ada. Dia kakek tunarungu kita biasa ngadang, biasa nyarios. Acan di alit kan. Iya. Can bawaan. Kita kan ieu atau nikah teh. Terus nikah. Terus kabungan putra ada Di mana kabungan ya, putra? Di mananya itu teh? Bukan di Banjar, bukan di mana gitu. itu? Oh, harus di atas atasan gitu. Kunaon make atosan. Bapak dia tergaduh kendaraan gitu. Bingung sahabat ngobrol mah. Atosan.
Tananan iya nya. Ngadamel nu kieu. Sabaraha ieu. $25. Jadi sehari-hari si Bapak sana mina teh? Pak Adi. Oh, si Bapak Adi sehari-harinya ngadamel nu kieu kerajinanana. Cuma 25.000 satu kieu teh nya. Mangga bilih bade anu pesen. Sareng ieu, Ieu sabaraha ieu Ki? ieu sami ieu. Ieu mah kanggo nyangu nya. Ieu Ki sabaraha ieu Ki? Kerajinan sehari-hari. Kerajinan dari anyaman bambu. Dina hinisnya bah apa biasa apa dina hinisnya Bapak naina saum tuh Bapak saum iya saum Henteu. ya bos anyaman kieu seueur ieu na atuh dina ieu seueur ieu na hebat keluargana geunana bioge kawit nama teu tiasa nyares kieu pangaosna 25 ari ieu sabar 6.000 cenah iya nya tengem teh Abi asa baru bermasakan kan? Itu nak nyali. nya saudara kandung gitu bisa abis abi iya sang itu suami istri iya itu sang itu temen Kekencangan. teman sampai tapi nyarus ke hilang pada Terus naon cerita teh? istrina gitu. Masih kene gitu. Jantan dia si bapak jantan keul ka istrinya ka mantan galak Gregeteun cenah mah teh. Gregeteun waktu itu ke bapak galak gitu kieu ya nya anu ka dia. tembak itu dipayun di dia sama tapi pas pirakna tersepuh Pirak mah pengen bapak gaduh putra sabaraha hiji putra gaduh sabaraha hiji sabaraha hiji anu cucunya teh disebut cucu. aya cucunan sabaraha hiji cucu Oh, itu nak kene. mati payun alit di kantor
Dari hati teh sakit hati cenah. Ari emam sok masak, emam masak sendiri gitu. Sok dia di dia nyalira sendiri. Setahun sekali. Oh, nikah. Kita nikah. Haji terus dari cucu, terus ada berapa itu di cucu. Tapi ayah tadi pertama Itu kata di pirang-pirang kapan nonton bukan nama pirang. Raga tarus, ada tarus. Kenang-kenangan we ingatnya. iya kanggo ulah di iya ulah aya nu ulahnya kanggo bapak kana ieu keun yang makan aya nu kieu ulahnya ulah di kieu nya pesakan Pak pesakan lebetkeun ka dieu dia ka dieu teh mek kue pengen ngeser di warung saya kue ngageda hilap tadi ya iya alhamdulillah sembilan Kang Layung Galunggung. boga budak amin iya nah ya hijinya sayuran kanggo ngadamel sarojak
Ada masalahnya minyaknya mahal. Agong teuing itu mah. Ya. Oleh-oleh Ciamis. Ya. Oleh-oleh Ciamis. Anyaman dari bambu. Ini harganya 25.000. Sama 25.000. Alhamdulillah habis biasanya anak yang meser. Meser sahabat meser. Oh baikkan. Wah, disimpan di kasur pagi. Bare disimpan di kasur dianggo bobo di ieu. Ya, abi dina ieu kieu. Ieu palagi kieu aya. Teteh. Nah, ieu. Ieu kieu abi. Abi engke dina ieu mojay. Mau ngadeg aya ieu. Mau ngadeg langsung ieu. Mau aya itu di kieu. Biasanya bodornya si Aki. Ngebodor. Amun ieu Meser. ieu jam bobo. Abi engke jam itu duaan kieu. Sanyiru. Sanyiru. Jam ieu abi. Ieu mah jam kasur bantal. Abi mah teu boga cenah. Milihan teh aya milihan. Ini bukan hoream. Kayak si bibi alam ngomong Apa tuh sambil foto berdua? Selfie. Ah. Ini sok lagi. Gitu Oh tuan cenah. foto teh. Sok ngareneng gitu. Cara tau teh, ngegerang wae teh. Pong. bangga. Nempelan pamitan ngalih HP. Dalam ini iya. Anteng tuh mulung. Kalau kok kieu teh. Cenah aya gambaran. Abi iya suami. Itu iya temen. Abi iya. Sahawan. Kita kasih bersusah kan teh.
Iya. Terjadi. Kalau masih aktif sebentar aja dia tuh minum buah matahari dia. Oleh-oleh si Ami. Kita teh mau menuju pulang ya sahabat, atau senang hasil